nu di sepita. Selamat asep ayana ayana atas laksana nemona kana janjina asep anu bageung nemona kana janjina janji ka islamanana janji ka islamanana wur sakali bendung wur sakali hala Islam nu ngabogang ciri-ciri nak terapah ini omatullah padelali parentah anu ti Gusti Gusti dari tunu jalang dina lapang wanguna olasok kajong-jong nang kuasip gancang tenangan tenangan nasi dunia nak lamun asep tosawa ulah sok sakaba-kaba kudunga gugu kabapa asep anu di sepita ulah sok sakaba-kaba kudunga buka bapak indung nu ngaping di jaring berang jeng penting pikir asep kudu nyari paparek pare pepeli pepeli paparagetkan pemola dibaikin diajar kudu sing leken sangkan bisa ngaharatikan artikan asep ayana bapak mepelingan anak lebet kengen karena mana nak kasep anu bage ditampi hati gumira-gumira ibu ramana ningal hujan ramana damang dina seirana amin ya Rabbo alamin mugi Gusti nang tayungan nang bina parantos dipang nyawerkeun.